Sejengkir rumput sejati mewahnya titir gunung tina ayungnya Bimi hajat cena lamun ayah rahwana cena disuruh ngabijan apes cek ngabijan kebel anu ayah dinasa jerona ima laka rasa sedih kelawan rasa bunga sagis nadiri abdi menang mandat ih awas ulang halangan tanda bimi dak nadiri abdi rek asuk kana sajerona ima awas. Janar cenah Rama menta didongakeun Rama ih jadi menta didongakeun Rama bismillahirrahmanirrahim.
sami Allah sami raksa penerang penerang sejagat roi sungketul dan sagi kurangan mana berbukus kakandung sakrung mohon si rado petong si salah si rata korong baku sunan konang baku sunan kaku lan baku cerbot iksuk kok kebakan karapai mumi-mumia mama jadiri paringi waras bibi jadiri paringi waras bocah sunan jadiri paringi waras wong nonton jadiri paringi waras lan sekabinaya gak diparingi waras waras kabin lan mumi-mumia segala penyakiti lan segala besi diri barati sekar ketar lawan sekar ketir lamut ketar lamut ketar kebawa kanadir lamut ketir lamut ketir kebawa di baju ayo dong barang-barang kehidup semangkara mas semangkara bismillahirrahmanirrahim hiji dua telu singlar lagi bubar lagi segala apes jung kebelan beber binasa jeronaima thank you.
tandak tumindak na diri abdi nyampe tina ieu panggonan Mama Hajat jeung Bibi Hajat. Aya nu ngahalang-halangan tandak tumindak diri abdi Rama. Ih, jadi aya nu ngahalang-halangan. Aya nu ngahalang-halangan Rama. Rada dulu. Di tiang aku di abdi ngaler marang itu mane ayana di dieu rada dengawa. Aya maksud yeuh tujuanna. Salira ngadeakan diri abdi. Rada dengawa. Terus terang baik mendalna diri abdi saking gunung saudara-saudari nyampe dina ieu panggonan Mama Hajat jeung Bibi Hajat daya lian menang mandat jeung menang tugas anu jadi junjungan kokor bawa salira abdi balik deui kana gunung saudara-saudari rasa ih orang swaha diri abdi balik deui kana gunung saudara-saudari sombong maneh rada dengawa. Yet menerana salin aku walfa'al balik diri kanan gunung saudara-saudari demi macan jok demi tugas aku jadi junjungan. Eh, rek di jajan ilmu jangan saktian anak laka sombong mana ayah walakal kudu sasak awas pikir kami pikir laka. Wah, benar-benar sakti mader aku namanya Rotanen Awak. Nanti terus terapai, wal bakal mundur diri api. Ayo, lelebut, maju mana? Ayo, maju si Aus. Pinter mana? Ayo, maju mana? Yeah. What? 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 Was ya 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 was ya. Tujuan naon maneh? Yen huruhara tina ieu panggonan Mama Hajat jeung Bibi Hajat. Oh, aya nu diteangkeun.
jadi ayah nu di teangan maninya nih goreng tisat kacau. Cik mana mah? Wis ulah loba omong mana? Dayak itu mae balik karena panggonan. Ulanian huru hara tina yo panggonan mama acat jeng mimi acat. Oh tidak bisa. Lamun mana tu dayak balik karena panggonan. Terpaksa yo diri abi rek make kekerasan. Oh silakan saja. Balik mana cok? Balik. Ambung. Balik. Ambung. Ambung. Balik. Ah puas. Ini rawas, ini.